Di aya saeutik-saeutik mah titinggal salah salaki jeung urang selama rumah tangga. Ulah diaku ku urang bah. Menang salaki. Coba lamun aya mah teh urang tas ngajual naon, tas ngajual anu sisihkeun samet mah komo bari jeung gede mah. Mun geus cukup teh atulah urang mah jelema butuh ieu ulah henteu teuing bae teh inget ka salaki. Nya. Oh, aing tas ngalio misalna ieu tanah nage menang beuli keur jeung salaki hirup kan. Hirup keneh barang perhitungan dibeli ku batur 3 juta 10.000. Ye 200.000 bikeun ka masjid, nyedekahan salah salaki. Engke salaki urang di ditu curing ha. Masya Allah, pamajikan aing ku bager-bager teh. Kajeun cenah dia boga dosa keur aing hirup di hampura dia kumaha. Ja aing sakieu keur butuhna dikirim, dikiriman mah nu.